usumsa salat covid 18jena masyarakat Trian mengonsumsi inuman kesehatan atauwanu dipercaya bisa garojatkan imunitas awakku salah Sayjiina jajamu di kota Bandung Kiwart tempat dagang jajamu anuboga nuansa modern atautawa kakiwarian jajamu Adu di saya gak kena teh beda jengjajamu sejena lantaran diracik turta disuguhken kalawan teknik lir nyinci kopi sigakumaha jeng lengan Jamu kaki warian teh kurang sampai sampai Bandungan waI bersa lengkapna balanced nongkrong anu nyayagaken mangmpirang racikan kopi dinnamprona gelilating puccungu tur dipikareppku mangng pirang kalangan tapi anunatawarken iluman tradisional kawas Jajah Mukmakawawasnatachandrea Turkkawilang Kakaradinana ussum sasrat Kiwari turges mimiti di Darregdegku masyarakat dise selesai jikaP di kota Bandung Ieu Upamanah Kiwari Reano noman anu mimiti mika resep eta menu inuman jejamu kawawas jahe, koneng beras kencur jeng sajaabana, barite asa-asa, lantaran diracik make gaya modern. Salah sahijina sebut wae es zaman batu. Jaman Bau mengerupas singetantinana jahe, madu, lemon jeng es batu, Turta dembohan de kusiikiselasi. u unik tineta menute nyeta cara nyuna sig-asiiganyin ccopi lantaran alat anu dipakena oge make pakah khasnyiin kopi ora kaya eta inuman tradisional khas Jawate bisa dikonsumsi make konsep modern bari tenyiihken komposisi jeung khasiat aslina masli Senang minum jamu atau gimana? Aku senang, aku memang minum jamu gitu. Nah, cuman sih lucu. Biasa kan kalau jamu kan uh, seksinya di rumah, gitu. Banyak lucu, jamunya ada di kafe, jadi saya bisa uh, sambil jalan, terus saya juga bisa minum jamu, gitu. Paginya lagi pandemi gini ya mas ya, jadi aku juga imun. Ini bagus nih, ada kuit sama yang yogurtnya. nubogaeta cafefe dialgen salah seorang acara Ki atau landian ke Jalma Anu Farigal ngaracik jajamu jajamu anusa Meme nah kurang dipikir resep kiwari bisa kalandep samalah mimiirea di daridegu masyarakat ini saat tem bisa konsumsi warmu ala kafe yang sudah dikonsumsi setiap hari dan bisa mengkapkan minggu pemirasan uppalai ngarosan eta jejamudina rasa tursensasi anu beda, pemirsa tiasa sumping ka eta kafe cekap putihppulribu pemirar satus tiasa ngarosan jejamu di rasa anu kekinian. Yona Kurniawan Bandung TV.